abdi Ranti Canda Utami di kelas 7E. Maksud abdi badai nyarioskeun kisah Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati, saujarin cerita Sunan Gunung Jati kantos bumen-bumen di negeri Cina. Nyebarkan agama Islam malah dugi ke muka pasantren. Sajabat tinggal ulangkan bagbagan agama Islam, Sunan Gunung Jati oge kaceluk tiasa nujung. Cecanya sanana seucap nyata seciduh metu. Tina katiasa anak aturo kaya santri-santrinya beki seueur bae. Geus karuhan nu ngadon tataros mah barang penting teu weleh ngabul. Pacapkeun maharaja Cina terangan yen di negerina aya waliullah anu nyebarkeun agama Islam. Terangan oge kana katiasa anak na jadi lamanehna tetep masih cangcaya. Malah anu di kapaur mah pangpangna masih kaelekeun pangaruh. Laju sang maharaja teh milarian akal pikeun ngusir Sunan Gunung Jati make jalan anu lemes. Maharaja Cina kagungan putri anu jenengana Ayontin. Kacida gelisah jeung pohara dipika memetna. Sang putri laju disaur ku ramana, di badan tenan bari dihareosan. Satu tasna kitu. Putri Ayontin mundut di danglosan. Mangge sinjang melangkep-langkep ari dijero sinjangna diganjeulan ku pokor kuningan anu bundel. Tuluy dibeberes kalawan rapi, tapi kasabaran mah putri teh siga pisan keur ka kandung. Maharaja Cina nimbalan nyaur Sunan Gunung Jati di pasantren kalawan harita keneh kudu ngadeuhusan ka kraton. Di jero kraton, maharaja Cida kaget tenana.
sabari melototkan melototkan saja awahin ku hayang yakin jeng heranunana ternyata Nyi Putri teh leles-leles menuju Landung. Nyi Putri nya itu deui ceurik lolongseran bari sesambat kanu janten Ibu Ramana. Duh Ibu Ama, kunaon gini abi bekieu, kunaon atuh abi jadi leles-leles gini jadi ka Landung sakumaha anu saurkeun ku Sanjung Jati. Ama, kumaha atuh abi ayeuna? Duh isin deui Ama, kusadayana abi ka Landung bari ka Jerusalaki. Telasan bae Ama, abi telasan. Neng sinteng ama nurutin ada cina harita tidak boleh ngajin dinana namun hiji parawan neneng kebetulan mele kawin saumur hidup nak namun wiwiran sen iya komo ningan kaputi raja pisan lain bayi wirang tapi maboa guyur sanagar dina kayaan itu maharaja kapaksa ngebanding keputusan yen putri ayang din kudu dibuang ke laut sangkan ke kawin wirang. Sabat itu, pas maharaja Cina dibantu keputusan, pramusyuri ngajurin. Dadah, anak King Ayam Tin. Hidup rek dibuang ke laut, tuh anak King. Nah, benih goreng milik diri teh. Kumaha mungkin hidup bakal jadi para pelauk di laut. Dadah, anak King, gak kasih aing. Sabadan tarapti, bring arahkan ke besisir. Tercacaangan dan ngarah tayanu nyahon. Dugi di basisir, putri ayam tim ditayakan kena parahu. Anu taya kemudian taya dayungan. Dikedengkeun lalaunan. Da putri ayam tim teh siri sadang berang miang oge. Ka tiuh teu elin-elin. Parahu di norong kuramana. Seloyong ka tengah lautan. Kocakkeun kapal anu di tunggangan ku Sunan Gunung Jati balabuh di Cirebon. Jut Sunan Gunung Jati sareng Ibu Naluncur. Raja jujuk Sunan Gunung Jati sembuh. Sabab itu kapal aya paruh paruh leutik nyong-nyong nyamperkeun. Beki deukeut, beki deukeut. Rek sare Hidayatullah Rilaila bari nyitik-nyitik parahu anu beki deukeut teh. Kacida kagetna jeung heranunana Sunan Gunung Jati barang ningal parahu eta. Singho, teh Putri Ayong Ting, putra Maharaja Cina Tea. Sidika tingali putri nuju ka Kandung. Ras bae manehna emuteun kana lalakon di negeri Cina Tea. Basa Maharaja Cina musir kabogodo ba nepi ka musirna. Lanjut Nyi Putri dianjakeun. Ari Nyi Putri ngan bengong bae lantaran acan jagjag emutenana. Tapi geus sadalami mah emuten yen jelema nu dipajinana teh Sunan Gunung Jati. Boro-boro putri sujud sideku. Pok ampun-ampunan menjadi hapunten. Sarta minta tulung sangkan baik deui ka tempat asalna. Baring hak-hakan nangis, waring hamil tapi teu boga salaki. Kocapkeun panuhun putri ayeuna teh di cumona ku Sunan Gunung Jati harita kene. Putri ayeuna tin diulang maca syahadat pikeun abus Islam. Saeunggeus putri ayeuna tin maca syahadat ujung-ujung gue borosot samping sareng bokorna marunagan arudulan jeung patuangan di putri teh pepet deui sabihara di hari. Sakian disingkuring, wassalamualaikum.